siap. Tengok gitu. Dah siap. Tuh. Wah, karena lari takut sama gua. Aduh. Kaciri, pejabat Astina, karena dia nanti kaciri, paingan negara na pinuh ku bancang pakewu, hese rek aya kemajuan, iya adi raja penjabat otak dikamanakeun, tepantes otak nepi ka jiga-jiger gitu dah. Nah, teh. Radio gitu. Soalnya main bola, bro. Naunya Juragan dipati karena Gusti Awanga teh ya. Hade wawadi teh teh pikeun kamajuan negara Astina jeung rakyatna. Dar ayeuna kalaka diharurup. Otak atuh otak. Selain tidak penjabat atuh. no, teh lupa saya gitu. Di mana tetenya? Iya. Sian sateku selain harapan mau aya bener jang rakyat memising salah oge tetap tapi selain salah di parindingan rakyat masalah saeutik dihukum digunjang-ganjing Lu demo urun. tapi jang aing pagawean aing di pabriknya dipecat di PHK para banen loba pamajikan aing menggoreng patut geus kolot naon anu dipikamelan ku diri aing misin modal ge ayeuna asa demi negara jeung bangsa sia rek ribut jeung aing Aduh, ada petir di siang hari. Ya pangpung dulu kada hulu. Oh ya no. Angin lodra denta mangaling-iling Hiji bangsa, hiji bahasa, senang seni budaya, nantang kami nama budaya. Dupina kada rempel ayeuna kempal mangaling-iling. Loh, sanaya nage kempal bulan. Luci sita darat kapirarai siang unyi. Patek kadana nu mulya satu sargogodana Saya rata tapi niat sedang sepatu gogoda hebat kekenan baring pinandangan kariu pacuan lareka pun maksud nangis gagal Rasana palintangan pembelaan pengarusna Sanancan adang cobek di kantung ya itu paman mangaling-iling Mual musnah hanya muruk paliwarana mabur ngatur kenakara siapa benar? aswat nama kunirut utama putut ngomong di rumah
berbayar Urang eling urang tumuka mangsa Semua kapihon pura ama. Calik cikal calik. Malaksakan palintangan babalean pangalutna sanajan pagi di kantungaran adean moal musnah sepanjang kumar laksanakan ikhtiar ilmu tutunya siar mawon asalkan gedeng kanan dialah beladit Gua coba mangga calik heula. Kasumanep kasumedang kaparung ka ujung jaya sumanget pahajanun urang berjuang Adipati Karna wanita korban kumaha aya naon paman mangga linggih heula nger mangga punten mangga dipoyeun lain-lain daun awi renca barang di tameran lain-lain asep dampak dabaga diri baga dengan ibu aneh di Bageran Urawa samya merbayaksa wontening Paseban Jawi ya Paseban Jawi Adipati Karna Jayarata Aswatama Citrayuda mewah para Kurawan sanesna sami merbayaksa anu jadi sesepuh dina ieu riungan Rasidrona kawuh hiji denawa Durgala denta hiji kapercayaanana Raja Astina Prabu Duryudana ngandika kumaha paman aya naon yang ngakene kasepuhan mangga rupina kasangakeun ka kasepuhan punten atuh anger ieu kapenggerat mangga wilujeng sumping anger Dipati Karna ti Awangga anger Jayarata ti Wanakeling Satria Undar Lautan si Cika kurung si bungsu Sinunga nyaeta pun anak teteh nyaeta Aswatama acungkeun atuh Aswatama aduh ya mana diagu kaprok kasadayana taeta pun anak teteh benten tinulian Citrayuda nuhun aing ulu kaprok da kitu jelema goreng hatemu kumaha paman ari mang teh gempungan nyata di karaton ari gempungan teh anu sararumping teh kasepuhan Resi Bisma Patih Arya Sangkuning Mang Widura kalayan ieu
kapercantenanana Anger Prabu Duryodana anu eta dina gempungan teh nu disawalakeun teu kirang sareng teu langkung nyaeta ngeunaan kaayaan nagara Astina dina waktos ayeuna. Wireh di negara Astina teh kakeunaan ku krisis multidimensi anu berkepanjangan, kaharengehengan anu terus-terusan tereureureuh, kajadian di belah wetan Candrengse belah wetan Jelegur belah kidul, Jelegur belah kidul, Candrengse belah kidul, Jeleger belah kaler, kajadian gitu. Can anu nemu di belah kulon Cinjarorowo, can kaayaan birokrasi awut-awutan, ekonomi rusak, hukum pabelit. Sang Nalendra Prabu Duryodana teh panustrunganana mah yen Anger Prabu Duryodana teh ngimpen kitu kacau balau di negara Astina, harengeheng ku dedengean masyarakat negara ngamarudah. Iya. Dalaras paman. Can pusir dayeuh hayeuna pinuh ku PKR. Pedagang kaki 7, kaki 5 adanya kaki 5. Akibat loba pengangguran kitu. Tuh. Disalurkeun teh kan. Ya. Hese pisan. Eta akibat Neangan kaindahan kota teh hese. Hilang kepercayaan di masyarakat ke pemerintahanana, krisis kepercayaan. Iya, kayaan di negara Astina luar biasa. Pak Jejut, Pak Kusut, Samurawut, daerah kumuh di mana-mana, limbah di mana-mana. Hah? Ya, leres paman. Tuh, mamala teu disiplin kabeh. Ti mimiti raja hampura ya hampura. Lain ngagogoreng negara Astina. Raja, pejabat negara Astina, rakyatna kabeh urang salahkeun we. Lamun nyalahkeun salah saurang ieu pipasaeun ieu. Mending salahkeun kabeh. Sabab numutkeun ilmu matematika nya. Ilmu matematika. Iya. Itu positif kali positif sama dengan positif tuh. Positif kali negatif kali negatif positif. Laras betul 100 untuk karena benar kali benar sama dengan benar, benar kali salah sama dengan salah, salah kali salah sama dengan benar. Eta nah, lamun urang geus nyokot ilmu matematika nu bieu dijalankeun sapopoe bakal genah kana hate, bakal tumaninah, bakal merenah. Jadi bener kali bener sama dengan bener. Tah, mun bener mah benerkeun. Bener kaituna. Bener kali bener sama dengan bener. Nu bener kudu dibenerkeun. Itu benar. Konsekuen dah. Munu salah salahkeun, itu bener. Salah kali salah bener. Nah, jikalau orang salah salahkan,
itu benar. Oh, kartos. Tuh, benar kali salah. Kumaha tah ruksakna nagara teh didinya. Nu salah dibenerkeun, nya atuh salah. Yang salah dibenarkan itu salah. Oh eta. Tuh. Penyelewengan bener itu salah karena ditutupan supaya jadi benar dia salah. Itu. Maling ngajak maling ka kiai itu salah. Kalau bangsat ngajak maling ka maling bener. Layana eta mah. Bener naonana, bener goblokna. Bener Tuh. Ya. Itu. Ya. Tah. Jalan kaluarna urang salahkeun heula sararea. Di mana-mana geus salah sararea. Nah, di dieu arti hakikat arti dari reformasi. Betul. Re itu kembali masih ke semula. Kembalilah kepada fitrah manusianya. Itu jelas. Timimiti raja nepi ka rakyat negara Astina, coba kembali kepada fitrah manusia. Itu hakikat dari reformasi. Iya. Gitu numutkan gempungan tadi. Jadi dibelaan ku sararea. Iya. Nah, panustrungan putusan raja sudah ketok palu, malahan menyimpulkan ini sudah menjadi undang-undang raja. Gesah. Sudah jadi keprak. Keprak teh keputusan raja. Keprak. Laras paman kumaha. Nah, Kepres. raja itu mimpi. Raja Astina ngimpena sang Nalendra teh bisa negara bakal kembali ke semula. Bakal damai dan sejahtera, tapi syaratnya di alun-alun negara Astina itu kudu ngaruang utek Semar Badranaya. Jadi tumbal untuk negara Astina ini supaya tentrem raharja. Di alun-alun negara harus nanem utek. Sanes utek atau otak. Nah itu otak Semar Badranaya. Pensaur manu urang sami ngajugjug negara Amarta Kampung Tumaritis, urang menta utek Semar Badranaya. Setuju kabeh? Iya, beres. Akur. Instruksi. Mangga. Kumaha? Pasihan kesempatan kaula pikeun sasangem. Silakan. Mangga. Paralun maklum kasuhun nu ninggalih nu di pabrik hapunten anu ditedak. Kaulah karena kungupingna ieu parantos jadi keputusan raja. Kaulah sangat setuju karena ieu keputusan raja. Nah, angger. Kapan ieu teh keur kepentingan sadayana? Paralun maklum kasuhun. Iyalah parantos jadi keputusan raja. Upami ia parantos jadi keputusan raja, malahan parantos disatujuan ku para dewan. Parantos dewana meureun menang panyogok.
di mana-mana aya laporan pertanggungan jawab raja ulah dijieun objek ku rajin ulah dijieun kesempatan ulu ulah dijieun kesempatan nah hanger margi ieu teh bakal ngarugikeun salah sawios dugeun di eta mangaemut tidak diperbolehkan keke ieu kaputusan raja tiasa teh kaputusan raja digugu ku sadayana upami ieu kaputusan raja teh keur kapentingan negara bangsa katut hirup jejeg dina agamana dari teh ngarugikeun batur tapi upami ieu kaputusan raja mata karugikeun negara jeung bangsa mata kaributkeun mata jadi mamala antawis ti negara ka negara tiasa gempungan deui tiasa musyawarah deui anu mupakat cari jalan keluarna deui milarian di jalan kaluarna anu acara neme robah deui lah margi ieu bakal aya mamala anu teu hade paman jelas mamalana naon mau mamalana punten pandangan bulan Semar teh rakyat Amarta paman gini sebab tokoh masyarakat dia marah teu mungkin pemerintah negara Amarta bakal mikeun rakyatna upami urang maksa sadayana minta otak Semar Badranaya nganu harti pemerintah negara Amarta satuju anu mamalana bakal beneng ceweng antawis Astina jeung Amarta di mana perang antara negara jeung negara anu rusak rakyat ekonomi bakal leuwih rusak langkung acak-acakan malah hanya teh bakal nimulkeun korban paman da moal mikeun berenang upami kejadian perang ti negara ka negara tingali negara-negara anu sejen anu korban anu leutik nya anu teu bais teu meulem eta anu rusak mah eta kudu diwayagah teh eta encan upami perang negara Astina bakal koalisi jeung raja-raja nu sanesna Amarta pun kitu deui yakin bakal jutaan jelema anu bakal jadi korban tina pasoalan ieu otak Semar perang dunia pawayangan gitu mah mata kudu bisa nurus bumi teh di dieu neuleum mah hapunten tiasa gempungan deui kaula teu satuju upami ieu negara ditumbalan ku otak Semar Badranaya pilari dewe lah anu kajaba urang Astina parantos mikir dina agamana margi ieu teh mangrupakeun falsafah urang sadayana salaku manusia diwajibkeun tapakur tadakur jeung tasakur laras eta teh lain nganung harti utek Semar Badranaya diala dibunuh kula warga Semar saeutik gedena moal ngeunaheun wargana tapi ieu teh urang Astina sadayana upami negara Astina palai panggih jeung katengtreman ieu negara coba pola pikir cara Semar pake tah eta pola utek Semar tah eta pola pikirna paman pola pikir Semar teh sempengangkeun-ngangkeun mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung goreng alam geuning disaci dimaki dihina dipitnah osok manehna ngalawan tapi manehna mah sok nemongkeun lalawananana lamun batur ngewa teh manehna mah nyaah ka batur nyaah deudeuh asih di mun di ngewaan kalau di asih sobar tawakal iman takwa itu Semar walasan asihan deudeuhan teh dianggo walasanya ahan dedehan asihan sili asah sili asih sili asuh pada melano Semar teh Semar tara mabok Semar tara judi tara ngomongkeun batur jadi Semar masuk nemongkeun jati diri iya numawi sadayana anu linggih di dieu ulah waka sukasiri muncan pangih jeung jati diri eta
cegah mimpi tuh tanya nama tuh dah. cobi kali Dat madon main mal. ieu pola pikir secara Semar kudu dipake kurang Astina. Semar itu manusia keur nyumput buni di nu caang negerak bari teu katemong. Mateni. Oposisi ya. Oposisi ya. Hambatan ya. Aya bahan real estate dibalikeun deui jeung Bisa jadi. nya. Mangkana geus katarima tilu kumang. Yen ieu teh kudu disatujuan ku sadaya. Karena turun deh. Mangkana ngobi wareuteung. Burukan teh. Wis karena anjeun ulah ngaganggu kana kalancaran maksud tujuan raja. Sanes ngaganggu. Ieu teh kaputusan raja. Tiasa teh kaputusan digugu lamun nyalametkeun negara jeung bangsa. Aya nyelakakeun. Dalam raksak itu kermakayaan Bakal leuwih hancur ieu negara. Ieu pelaturan pemerintah nomor sabaraha teh? Nomor sabaraha nya? Pokona mah nomor nu bieu we. Wayahna kena dicabut deui. Ieu geuning sok mimpin demo teh ieu. bisa jadi kulaan memimpin barudak teh. Oh, aya nu demo teh asa dibere duit 50.000 daek we. Teu ngarti politik mah. Keur mah teu boga gawe deui. Nya keur mah aya kitu aja mah lapar mah kitu da. Ceuk manggo ge. Hapunten Pak. Kaula teu satuju ieu. Lamun kitu carana upami teu satuju minggir. Ulah pipilun kana urusan ieu. Tapi kaula salah keluarga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun nyalametkeun negara jeung bangsa. Mundur lain nganu harti kudu cicing. Tapi usaha pikeun nolak kana maksud jeung tujuan ieu. Karena hei kumaha teu ngeunah hei sarua jeung ngalecehkeun ka raja anjeun nganggap naon ka raja sareng nganggap naon ka Gampang leungeut. nya di urang mah dewan gerelut kerdil kabeh ge Lain ngagudakeun otak kalahkan fisik. kerdil ngagudakeun fisik tukang beca tah mah parebut duit 100 salo preman lamun di parapatan di terminal pantes perebut duit gelut Kaya kurang pro. kudu geus ngagunakeun ieu atuh profesional atuh euy wah Lewat ceritakan. pantes dina riungan kieu nu kieu patut dijieun pejabat getas harupateun hampang leungeun gampang leungeun aing raja ti mana keling emangnya hak asasi kalosal kaum manusia terek diukur ku tungtung sapatu anjeun nu raja hah neungeuh ka kaula nganu harti anjeun geus keuna hamda pokona dina waktu ayeuna anjeun kudu dikepung wakuduan singkakeun di tempat dek kumaha karep anjeun di podaran sakarepmu aku ladeni di nu lega aku lajar aya karena pula katempo isa Aswatama anjeun anu ngadon leletak di negara Astina sarua jeung sia jadi herder sujudana sarua jeung sia keur karna moal munafik kulantaran eureus seubeuh di negara Astina jadi warga Astina salaku warga negara Astina geus ditekadan komo kaula pejabat ya geus ditekadan toh pati jiwa raga heh nyawa demi keselamatan negara jeung bangsa Astina masina cara anjeun ngorbankeun batur demi kesenangan pribadi
aja kakin bacot karena ya paehan baik maju pin batang taman dina maju di lapangan maju sepatunya melabuh porong kata tunacan amen hono udah perang jatuh pangkrat ulang dipuji tiba heula karena terjarekeun instruksi wajah gelut nasahan wajah gelut sia tah semua gelut masih terayuda na can pernah gelut
make otak sia diku raja dipikanya dipikasih tapi nu asih dipulang sengit goblok eta teh ngaranna teh beungeut nyingareup ati anak dijungjung harkat darajat teh kulan cek aing ku kakang sidana tapi naha ayeuna sia bet jadi oposisi ayeuna mina hukum adil teh ulah siet kanu hideung ulah penting kanu koneng teu ninian teu akian teu inung teu bapak teu sanak teu keluarga teu emang teu alo teu sobat-sobat acan salah tuntut sanajan raja di negara tapi pada hakikatna dina hakikatna tetap kaudaulatan teh sapinuhna aya di leungeun rakyat sanajan aya sisi teu kerajaan di dieu coba lamun eueuh rakyat narek pingping cucunguk kitu goblok ngalawa doh karena ulah maju sia jeung aing tayuna kaya ayo maju Allah sapusing sia sanajan maneh karena pinter kata ngerti soal kata rapu jadi mau ada kejahatan satu yang biasa wah iya karaos karasa dari tengah semuhun wah iya delapan pukulan masuk belum terbalas sudah 8 masuk kenapa nah tenggelan dari tiis belum sekarang dipukul lusa lu akan utak geti muntah darah lo 2 hari lagi coba huyuk punah jika ada ku hiji ge dodo dedega teh punah ku hiji ge manya 8 punah ku hiji 8 teu kere-kere tapi hiji namru sanajan namru tetap menang kena 8 loba kena 8 jabatan hiji sanajan mana pintura katenger bisa katana pun jeli apa-apa turunan tiri tuna aing kudu pas jeung sia hayang nyaho dek kumaha turunan aing kudu pas jeung itu hayang nyaho sia hayang nyaho sok sia hayang nyaho sia dah sia wah karena lari takut sama gua kaciri pejabat Astina karena dia nanti kaciri paingan negara na pinuh ku bancang pakewu hese rek aya kemajuan iya adi raja penjabat otak dikamanakeun depan tes otak nepi ka jigar-jigar gitu dulu. Naon teh? Radio gitu. Seradangan. Soalnya nu main bola, Bro. Naonnya? Juragan dipati karena Gusti Awanga teh ya. Hade wawadi teh teh euy pikeun kamajuan nagara Astina jeung rakyatna. Dar ayeuna kalaka diharurup. Otak atuh otak. Selain teh penjabat atuh. Naon teh lupa saya gitu. Di mana tetenya? Iya. Sian teh ku selain hareupeun moal aya bener jang rakyat mamising salah oge. Tetep
tapi si lain salah di parindingan dere, di parindingan rakyat masalah seetik dihukum digunyang ganyin dere. Nu demo urun Tapi jang aing pagawean aing di pabriknya dipecat di PHK para banen loba pamajikan aing menggoreng patut geus kolot naon anu dipikamelan ku diri aing mesin modal ge ayeuna asa demi negara jeung bangsa sia rek ribut jeung aing. Aduh, ada petir di siang hari. Ayo pangpung dulu kada hulu. Oh ya no. Penampakan manusia gede kieu dulu. Aduh, ieu kolor iket teh. Geus nu lain-lain sia ngahina karayat teh. Yang mukul karena hulu aing saha? Aing sendiri. Oh ya, jadi yang mukul sama kepala gua lu. Aing sendiri. Apa alasannya? Kalau kamu dendam di mana saja aku tidak akan lari dari depan ini. Mukanya sama dengan saya ya. Iya. Sia nyen kaonaran. Sia balik ke astina aing nu dihukumna rek ngambing hitamkeun sia teh ka diri aing. Wala eta si goblok. Tobat, Angel. Bulan. Cing, tewak Angel. Be, ampun ting. Tewak Angel. Ali. Wah, karena yang aing sia. Dek nganakeun ieu meureun Duryodana. Wah. Bangun. Sia aya. Lesotkeun denawa. Modar kardus ya. Aduh, wey. Pusik ya. Aduh. Sok. Ayo lesotkeun denawa. Wey. Nah, cocok, Anger cocok. Wah, kumelayang di awang-awang. Pasti di laut teragraknya. Ya mudah-mudahan lah mudah-mudahan di leuweung dari akan mau atuh. Kumaha Anger? Wayahna we pangalakeun uteuk Semar Badranaya. Mangga sing percanten ka kaula. Ayo.
Aya naon sepuh Kieu ayeuna mah geuning alam teh kansa. Sumohon alam dunia kiwari teh kieu geuning. Da baheula mah leuweung teh nepi ka gerotan kansa kadu picung ku panangka cerme jeung malaka gerdog. Remeuy ku beweungeun ramai ku alaeun tapi ayeuna bet purutu. Jeung baheula mah ieu leuweung teh teu dijaga ararawet saprak dijaga. Jaga utuh ari aya nu ngajaga beak. Nya. Ieu pikeun ngabuktikeun ayat-ayat Pangeran kansa. Kumaha Yen kulang? ieu ruksakna dunya teh ku leungeun-leungeunna jelema kansa. Ku polah-polah jalmi kulang. Tapi parendene kitu keur kaula mah genteng-genteng ulah potong. Sumohon. Keun bae da cilaka jeung salametna jalma mah kumantung kana amal perbuatanna nya kansa. Kan tenang, mau apa hili salah jeung bener. Ratu tara ngahukum, pamarentah tara nyiksa, angin laku lampah nu bakal jadi hakim na diri, mulak hade buah hade, mulak goreng buah goreng nya kansa. Da eta sepuh, eta. Leres. Jelema pangruksak dunya. Walah leres. Ruksak kate lain rusak teh jeung hewan biasa nama ayah ngabrewek ti dararatang monyet teh. Hiji jasa nih mah. Aya ge lutung geus kolot ning tukur ngarbab. Jag sote lempang wae teh ka Cisewu. Kansa alam ayeuna lain alam baheula. Baheula mah cai curcor. Nu harerang eta silih udagna tampele jeung beunteur. Dihareup dipegat ku keuyeub atuh puguh beunteur teh reuwas nyalumpat ka sisi ka sapak bogo. Engkang-engkang. Kadu picung ku panangka cerme gerdog jeung malaka teh meuni rantuy reumeuy ku beweungeun ramai ku alaeun teh tapi dina danget ayeuna nepi ka purutul kitu boa barudak ke kahareup moal nyahoeun naon ari kuku naon ari benguk. Benguk wae nu bengok loba aya. Benguk leungit nu bengek loba. Gerdog eueuh ayeuna cingarudang. Silih udag. Tobat. Ieu alam hejo lemok dang daunan rajegna tatangkalan curcor cai nu harerang teh geus teu aya ngan ukur dina ucapan wungkul. Endahna dengan ukur dina carita tapi kanyataanana gunung-gunul pasir bulistir kansa. Eta cai di kota pinuku limbah. Waduh. Dek disebut iman kumaha. Alam geus mung deui bersahabat jeung urang. Alah. Ampun. Pena stiker sayang tau ngampar. Ya inggih. Barang anoman perpancana sultan nuju ngalamun nya eta prihatin ningali alam. Ai. Naon kula?
naon ieu kaayaan teh kieu Sumuhun kan. nyaeta karena anu dibalangkeun ti astina ragrag di payunan Anoman Perbancana Suta. Kaget ternera kaget nak kiri-kiri lagi tendera ya ningali ya dulu itu aya jelema ragrag nya daya mah beda baheula mun ragrag teh kadu atawa nangkain mah jelema kan sa Wah, lor sugan teh kalapa. ulu ieu pakaianna ieu pejabat ieu jelema gedean ieu moal kitu ieu jelema tukang korupsi ieu Atawa aya nu ngahianat meureun teh mah. atawa aya nu ngahianat meureun kan sa da geus murah geuningan ayeuna mah nyawa jelema teh kan sa Jiwa jelema teh geus murah ulah. padahal aduh eta dina katerangan unga kiai unga ajengan nepi-nepikeun nepi ka teu didenge Hare-harenya aya hukum kisos mun geuning Wah, kumaha hukum kisos? setiap urang maehan pasti bakal anu maehan deui Oh, eta geuning aya anu maehan teu kapanggih. cuk saha Abi si Harun maehan si Junaid nepi ka ayeuna teu kapanggih. ulah kitu dina rukun iman aya percaya ka poe akhir sakabeh pagawean bakal aya akhirna kan sa Sumuhun eta oge. cenah urang ayeuna maehan batur urang teu kapanggih ngeunah-ngeunah kapan wong tua gawe witan wong nom dar malakoni sing saha kolot anu nyeun kagorengan anak incu anu bakal tigubrag kana jurang katunggaraan lamun urang teu panggih ayeuna anak incu urang bakal aya nu maehan batur kan sa Kahartos upami kitu mah duka atuh upami kitu mah. Teu hararayang teuing. nu mah tah ai kaula kudu maehan jelema mah teu hararayang teuing cuk haji udung geuning udung Ditawaran teh hararayang teuing. tapi aya keneh nyawana we teh Ari ngap-ngapan eta mah aya kuran tuh. masih ada napasnya Iya. Kan cuman soca ya. masih ada napasnya empes-empesan Kan soca sudah lingkup. cuman sotanya Cik. unggul lah. Cuman sotanya unggul. Manawi ieu jalmi teu acan pastina Ada gedung manawi aya pitulung pangeran da kaula oge ukur merdi karena asihna Gusti menta kana murahna nu kagungan dedeheus kana kodrat irodat anjeunna kana pitulung anjeunna kana izin anjeunna muga-muga ieu jalmi dikersakeun teu sakara-kara damang we sapertos bahara-bahari eta ulang. nyangakeun kanu ngapi ngajaringna singkahkeun ka nyerina Kanyarina ketat. datangkeun cageurna bageurna Tatuna singkahkeun. inget aing aya di mandian ku kolot baheula Kumaha yu cenah urang bongbong nyebutna teh bongbong teh hartina kosongkeun jiwa maneh tina sirik pidik jahil kaniaya Istren panas teren teh ka bawah. bari di banyur teh geuningan singkahkeun nu bedegongna datangkeun nu bageurna singkahkeun nu ogona datang solehna Jauhkeun basangkana deketkeun rizkina. jauhkeun basangkana deketkeun rezekina kitu kolot baheula mung geuning nya tapi aya deui di mandian kitu dijampean kalau bau mah kalahna takut
kalah kabeuki jadi bangsat. Kuraling deh. Kayaknya dijampai di temati. Budak saha teh? Oh. Waras tu makaring jati-jati tu makaring waras ulia. Damang. Anoman perbansana suta dijabah sapaneja. Iya adipati karena damang teu sakara-kara. Lilir yang merbangun. Ngimpen sareng ngalinuran. Ya, kayak ngimpen sareng sakedar. Di mana ieu kulabet aya di leuweung Sobi kulan laras eta kulan di leuweung-leuweung libu. Aduh. Kadieu kasep, moana naon ya kadieu? Kadieu jalu, kadieu bagur. Kaula tita tadi meredih kasihna Gusti menta kana murah dan moal kawasa supaya cager deui geuning dijabah ya kadieu kasep, kadieu jalu. Aya monyet bisa ngomong. Araraneh beda deui. Mangga kadieu sakedap. Gusti. Iya tanda-tanda keagungan pangeran. Hawae teu oleh nyarengan ulas asihna. Sumohon. Hei, gimana hong? Nun kisila. Saha panjenengan teh meunang? Eta basa jelema mah jarang nu kieu ieu. Aduh. Monyet sopan santun ari si karsa ka urang. Upami di persanten ngaran kaula teh Karna. Saha meunang? Karna. Teu aya terasna. Sugan Karna Sutisna henteu. Atarapi Karna di henteu Karna wungkul. Karna leras. Di mana meunang? Kaula teh ti Awangga. Oh, negara Awangga. Teu pina. Leres. Ke kasep. Hakim netepkeun naon rupaha kajadian teu bisa jadi tanpa sabab. Laras naon margina anjeun teh geuningan ti luhur ragrag teh. Nah ieu teh kacanak angin atanapi aya nu ngaroga hala. Oh. Kaula teh salarasna mah rengse oko pigalan pati. Mung eleh penginten eleh dialungkeun. Halus kumasaan ieu jelema teh. Da biasana mah sadajan eleh oge tetapi ngaku meunang nu sombong. Patelak sareng saha meunang? Jeung hiji buta sakti mandraguna eta buta teh kapercayaanna Raja Astina kakasina teh Durgala Denta. Tah. Awak pake gumujang sepuh. Kupingan teh sakti mandraguna, sakti eta buta teh. Wah, sanes pita militan. Ayeuna teh eta buta teh jadi kepercayaan anak Prabu Suyudana Raja Astina. Jadi herder eta. Oh, jadi herder Raja Astina. Leras? Durgala Denta kakasihna teu pino. Ke dupi salira teh saha ieu teh? Nah ieu teh makhluk monyet salira teh leras monyet dan kieu mah. Da sanes oplet kaula mah. Atuh kada seuri. Sangka bajai. Sanes bajai. Sanes bajar bajuri. Salira teh monyet. Tiasa sasauran. Ya diajar we. Di mana? Kaula teh tinya ti Palih Tongo. Ti leuweung Kenalisada.
leuweung kenali sada iya arah yang ke Cermi kadinya bade ka mana biasa we nuju ngatrok aden undang langsung we luntang lantung kekayaan ningal kaendahan alam laras ngitung lemur milangan kori gitu we ngitung lemur milangan kori yang tepuguh di Jog-Jog hanteu puguh di jugjug balik deui atuh sumuhun gitu ya bulak balik cicing-cicing teh itu nu we monyet. bade angkat ka mana salira teh ai tadi nama kaula teh bade ka Irak bade ka Irak ngan dipikir-pikir dulur teu boga nu wawuh mun teu tulus di dieu cicing Jen kata Sarah beri gitu kawan lieur monyet teh Jen kata Sarah beres aduh kakasihna teh ngaran kaula teh margi nya kitu setiap dat sifat asma apa setiap aya dat aya sifat aya asma sareng apa jero ibu budak teh sekolahan ieu pasantrenan ieu da kaula ge kapungkurkan tos aya masantren mah kanu kitu sanajan bari jeung monyet diajar kalau teh sok tadarusan maca Quran hadis kitab kuning diajar sorop teh kumaha aya patokanan apaan sorop teh kumaha paala ya pulu paklan pahuwa pailun eta teh patokanan eta teh dalang teh lamun ku ilmu sorop beunang menang teh ngan kulantaran dina bahasa Arab mah eueuh ang teu aya ge dala ya dulu dilalatan pahuwa dalun ngaran kaula teh Hanoman saha Hanoman ke naon sih Oman atau tapi Hanoman naon sapertos anu reuwas mena kaula teh maca sejarah Ramayana kantos ngaos Ramayana leras kapungkur aya bangsa Wanara malihan sanagara bangsa Wanara namina nagara Kiskenda leres upami telepat di rajaan teh ku Sugriwan sare Sugriwa eta larat Ada monyet teh Sugriwa. sutradara hapunten laras Sugriwa malihan anu ngawangun tamakan si Banalayu teh pasukan monyet leres eta bangunan tamakan teh kokoh kuat tohaga numawi upami bade ngabangun di tah monyet geura nah abeh kuat da can aya hiji kajadian monyet beuki semen di aspal leras ora kuat kokoh geura tah dina zaman harita teh aya hiji jago Wanara malihan aya laguna kumaha Kerasakti Sungkokong sama sama di RRC iya jadi kaeleh kenya bangsa urang pada hari urang ge boga anomanya Anoman gak kurang gagah gunung diangkat tah kakasina teh Anoman monyet bodas nah ieu teh Anoman eta tapi sanes kumaha leres mena ieu teh yang Anoman ya aduh ya nuhun atuh kaula teh cinta pisan kana jalanna carita eta hatur nuhun pisan ditepangkeun di kieuna ieu teh kaula teh geuning aya di kieuna keneh da teu acan paeh kaula mah nunggu-nunggu paeh teh kalabuki jagjag nya
ratusan tahun Yosua Jeung ratusan tahun anu ngangkat gunung teh laras eyang wah kapungkur teh mena kapungkur aduh nuhun pisan eyang nuhun pisan ditepangkeun di kieuna ieu nya kitu teh we mena nah geuning aprak-aprakan eyang teh neangan jelema eyang teh aya nu diteangan ai eyang can paeh teh sabenerna mah keur ngajaga tawanan tawanan saha sukmana si Dasamuka sabab eta si Dasamuka mah henteu mulang kalam nirwana jadi gentayangan we kitu tah sok jadi uka-uka sok penampakan we sakapeung mah sok surup sumaning kajelema nu ngalamun sabab ku bumi henteu ditampi ku jagat teu ditarima komo kudu kawasa cicing di alam marakayangan oh kitu ye yeah. Tah dituna we nyawana teh dina cupu efek teh dibuka teh cupuna teh teu aya nu mawi ku eyang teh keur diteangan teh tah tadi ka eyang teh nguping cenah di Astina aya jago ngaranna Durgalapati laras nya manawi we eta atuh jing kumaha kalakuanana kitu we jahat murka malihan pangna kaula dugi ka patelak oge kaula teh teu satuju karena karep Raja Astina naon cenah nagara Astina teh jelaran rakyatna ngamarudah dina sagala rupi widang teh aya nu rengse cenah tiasa rengse di negara Astina teh kedah ngaruang uteuk jelema leres ai uteuk anu bade dialana teh uteuk Semar wit lalawora teh ngomong teh numawi kaula teh satuju teh duh hebat menak hate don letak di karepung ge di karepuk mun kaula teh di karepuk biasa tapi cing emut pangeran muarek dolim ka makhlukna ulah ngaheureuyan aki-aki eta cu naon kitu loh lalawora aki-aki diheureuyan nih kiamat ayeuna ge dunya teh ayang gempa meureun apaleun ieu mah sabab eta jelema teh jelema keur nyumput buni dinu caang negrak bari teu katemong sempengangkeun ngangkeun mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung gorengna alam beungeut bodas laras kitu tah eta awak hideung bodas beungeut teh ngagamarkeun aya beungeut teh gamaran hate coba lamun jelema keur baketut teh beungeutna teh hatena teh keur ngalamun teh goreng aya awakna hidung aya kitu eta teh sanajan manehna goreng patut tapi hatena mah bersih dari pangeran mah menteuna ka jelema teh teu dumasar kana rupa jeung pangkat tapi gumantung kana bersihna hate gitu hebat ayo make erloji tara aya talian tapi napa kana pananganana nya sekonan tapi jamna teh akur jam naon merekna jam medud atau janool tobat seperti manggis meteng laras biarpun hitam tapi kan di dalamnya putih ya. Nah manusia itu ada yang jelek rupanya tapi hatinya bersih, ada yang cakep tapi nipu dia. Oh yang tiasaan seseorang gitu wah itu mau diajar wae kasep ya pengalaman hebat
Ada lagi kedongdong. Bagaimana kedong dong? Biarpun enak dipegang, tapi kalau dibuka remet di dalamnya. Coba. Leras. Nah, manusia juga gitu. Biarpun suaranya bagus, perkataannya enak, tapi hatinya jelek. Busuk. Manggis tuh manggis. Ada cupat kan? Cupatnya kalau cupatnya 6, di dalamnya 6. Menandakan itu tidak bohong. Semar itu tidak bohong. Tapi kaulah atos ningal mangu cupatna 7 di jerona buruk. Eta mah buruk. Ieu mah jumlah sikina. Tapi da aya ketang nu kitu. Jelema goreng patut rupana buruk hatena aya. Notorogan teh. Laras. Jadi Semar dek di ala uteukna. Ta ayeuna teh eta buta bade ngala uteuk Semar. Wah, kudu dihadang we. Kasep. Mulih we ka astina juk. Nuhun kana informasina. Muga-muga hidup di sarangan ku rahmat pitulung anjeunna salalamina. Tade cing jejegan seg dina kamanusaan. Ulah robah deui tah emutan. Cicing dina adeg-adeg nutur galur sunah Rasul. Ulah lepas dirinya pek gerak init bari cicing lumampah ulah ngalengka. Naon maksudna? Init bari cicing batur masalah dari mana der tapa melekun mending. Anapun kai kahujanan kaibunan dia cacorengit ge. Nah kumaha maksudna? Init bari cicing teh lumampah ulah ngarengka sanajan init-initan ka mana wae tapi cicingkeun hate hartina istiqomah jejeg anceg ulah ungut kalinduan ulah gedag kaanginan dina hiji pamadegan teu aya disemahkeun angin Gusti nu kagungan abdi-abdi sadaya. Oh eta tuh init bari cicing lumampah ulah ngalengkah ta eta jajagkeun we sae nuhun moal dikepung deui kaula di astina pasrahkeun we kanu kagungan sagalana ge nu anjeunna hadena gorengna oge oh sae nuhun aduh ejang hoyong ngiring kaula teh entong tong nutur-nutur monyet Bisi ke bawah Di balangsak. bilih balangsak nuhun kaulah pada wangsul atuh mangga wilujeng kasep. Kasep teh budak mohon kula. Kasep Durgala denta anoya di astina yakin sia aing moal salah paneyo eta mah di teteangan teh pantes we geuningan ngadunungan ka raja murka ka sisiudana ayeuna dek ngalajawa Semar kasepuhan tenang kaula nu bakal ngahadang manusia nu model gitu. Tapi hari ini ke tempat manusia kaulah teh sieun diabring-abring ku barudak. Moal teu pada maledogan ai teu dicarek da meureunan duh kumaha. Moal teu dialut-alut ai daripada ngepung. Hog di talian, digusur, dititangigel. Ai teu dicakar ku aing kumaha? Ai dicakar anak batur. Kungsi aing nganjang ke tempat manusia ai bring teh teh mah jelema hari teh bulan puasa maka jeung titangge ge pepetasan bledug bitu dina sungut untung aing teh inget kana kekuatan wah dek nganjang ka bangsa manusia mah kudu jadi heula manusia anoman perpansana suta bisa mancala putra mancala putri nyaeta salin jenis jadi manusia jadi satria Kasep ngarempreng koneng nur cahya sesekar ningwang nur cahya
sekar ningwang jaka aya kilang kumila kansa Ulangan mau dicurigain. sugan ari kieu mah moal pada ngaheureuyan barudaknya kansa Mau jantan perhatian jami panginten. rek ngudag anu ngaran Durgaladen ta yakin eta makhluk teh udagan kaula ngan saha pingaraneun kaula kansa Santungan adem. lamun aya nu nanyakeun Subuh ada kedang kula Hmm. tangtos. pingaraneun kaula Bayu Sutapawana kansa Eta sae kula. saha cenah kansa Bayu Sutapawan. teuing palalinter barudak ayeuna Nabi masako kasepuhan hapunten sampurasun ieu denawa bakal dipegat ku kaula deudeuh kansa Maden. karena si eta mah teh boga pikiran waktu singkat kieu kudu gawil tak eta otak udang teh kansa Ya diri masing taring-ting masing embut berakting kadek kajong-jong salirap kada di jari kadek kajong-jong salirap kada di Susut. Bangulus lampahipun ieu Bambang Sutapawana Ya inggih. atanapi Bayu Sutapawana leres kacarios di kampung Nyingkur sisi gunung anu kasebat kampung Tumaritis Desa Tegagorowong Kacamatan Tegabuleut leres Kalurahan ujung pandang. nyaeta padumukan Semar Badranaya ya ini ya kulan wah kadieu kitu ka Akang Ilaing Ucu Oh mangga, gua mangga. Batur urang kasitu melari nu herang batur urang bersatu ngabangun negara urang merenung karungan hati ketika ketadiosan lempuk dukung sauyunan ngetakkan budaya Sunda aya kunikmat Ucu Ih, seni teh eta di jiwaan mo. hujan sagala rupa persoalan oge urang teh kudu menyenangkan diri Kan tenang eta. tapi disagede ngenyenangkan diri teh balarea oge kudu senang kudu suka Suka senang bari nyecuk sumur. uwa nepangan pamiarsa dina tengah wengi ieu Melalui TPI udnya cu Sumohon urang teh
sampai ngantos santai. ulah kalalanyoan sabab urang teh hiji waktu bakal pinanggih jeung poe akhir anu harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawanya maot pingaraneunana to Sadayana ge bakal sama cenah ke urang tadi ditu teh bakal ditimbang ujang ditimbang dalares uak ulang. lamun berat karena dosa digubrakeun ka neraka tuh lamun berat karena bener asup ka sawarga tah mending ditimbang di ditu nah mending nimang maneh ti ayeuna Cek peraosan mah mending nimang maneh ayeuna uak. mending nimang maneh ti ayeuna ngalakukeun naon dosa ka tukang geuwa ti ayeuna kahareupeung beratan ku kahadean nya Kasayan uak bener supaya terugi gitu kan. ngarah salam yuk urang saling wasiatan laras abeh urang hirup henteu rugi teruga uak. demi wansi manusia bakal pinanggih jeung karugian nu kumaha nu marugi angin jalma anu iman jeung amal soleh oge anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku kasobaran Tah eta uak mudah-mudahan kalebet golongan eta anu teh uak. ai gara-gara sobar teh lain ditampilin kudu cicing ditajongkur morongkot digebuk kudu murungkut Sanes sanes ai ngaran-ngaran sobar teh kudu bisa mertahankeun kana sagala pasoalan anu sakirana mata ngarugikeun kana diri beh dituna ka nagara jeung ka bangsa Tah jajak eta uak ulang. Tah eta uak lah wabadi pisan tuh sumohon. nu matak ulah wakasuka seuri muncan nyaho jati diri Tah eta panggihkeun heula. sedengkeun dina zaman kiwari urang teh loba teuing nempo keluar Loba ting keluar nempona uak teh. Kompak ting ka. padahal cara ketan nu deukeut kira deuheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang gerak-gerak gerak pangihan ciri nah satangtung diri Tah eta ulah wakan duduk kana jauh teh mah. sabab dina wujud urang oge kahengan pangeran wungkul Ih atuh kanten. tuh man aropa nafsahu teh nya su Sumohon uak ulah. sing sah urang jalma nu geus nyaho ka dirina nyaho ka Gustina Apa ka Gusti? di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna Lain bodoh teh bisa maca meureun. tak turun kana tuh ujang makanya Sae bulan. jadi hartina teh lain bodoh teu bisa maca jeung nulis Nyumun. tapi teu umaku teu umaing teu jumago teu boga rasa ieu aing uyak kidul teu boga rasa ieu aing panggagana Eta uak laras tetek ya. Sae salilana sumerah pasrah teu aya somong jeung bedego teu aya bangkelan lah. kitu tanya Oh sae. Tampi. jadi cinekna mah dina wengi ieu teh atuh sabada nonton wayang teh nya supek geura mani diangir diangir babarsih ya Pak. lain tah ieu mah pantas kitu Oh kan benar. tarimakeun heula kana dosa-dosa anu geus kaalaman pek geura pindah Leres Pak. tina laku lampah salah kanu bener geura niatan sabab innamal amalu Ini ya. biniat sagala rupa amal-amalan teh kumaha niat laras uak Disebut hijrah teh eta uak pengen. kitu taja Sae uak katampi wawadi teh uak bulan. lamun hirup empuk jukung silih bela silih tulung dengan ngate adigung nawiskeun makhluk ya Semar Sampurasun uluh Aya saha uak? saha urang dek nyemah Aduh. yap kadil yang aya tamu bangsa naon deuleu itu ayana Moal bangsa walanda begitu. ulang ada sobek ka memelang sok sieureun balik deui Kangjeng Rama hei ditarima ya
ngukuntit tidak letik nutur-nutur tidak lembut ngaprak kemana-mana abdi teh tibu budak jeung bapak bilih bapak kasih ngungkol bu bener kagores sate bilih kagores sate bilih kabetrik ati kudu jadi anak Jai. kusim kuring halus emutannya muga panjenengan ulah kira ngahapunten ka putra margi abdi nguping katerangan Gusti mau ada kahampura ka simkuring tanpa simkuring menang hampura tinu yang di bapak aku berlindung kepada Allah yang aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Semoga Bapak memaklumin, memaafkan kesalahan Ananda. Semoga Tuhan Yang Maha Esa memberkatiku dan melindungi kita semua. Tuh, jadi segala rupa persoalan hidup di dunia aja. Sama datang Gusti mau deka hampura kata jelema. Upama eta jelema tanpa menang hampura ti irungna jeung ti bapana gitu saja. halus tapi bener ini mau engget bener mau Naon sabab dina lebah dieu keur manusia nu hidup dalam dunia nya cu. Atuh gua teh nepangan. Nah, sangalelewe aing atuh. ayo suka derek bener pikiran anak Aya tamu, Pak. Heeh. Nige. Aya tamu Bapak. Heeh, yang. Nige. Iya. yang tidak dikenal aduh Ai suka da injek ti gebrus. Nya moal atuh. Heeh, bibirna suka teh kitu. Sili omean pas pada aku di palai langatin antar tataku Lagu naon ieu teh margenah-genah teuing. Di tempat ieu karang nunggal ieu teh. Ulah kaget we ieu kedatangan urang. Ih sawios mangga. Kaget kun nirahan ningali ingkang sampun prapta. Durgala denta kapersantenan Duryodana sampun tumugi dateng ngarsa kunira ngandika naon detena ti corona teh euy tanyakeun kayaknya kolecer bahadom juga nama bade tumaros dupi kampung tumaritis teh leres ieu Bapak sumuhun nun leres sumuhun nuhun atuh ditepangkeun yang pribumi dupi salira teh saha ngaranna
upami di persanten Masim Kuring teh Ki Sabda Palon. Ki Sabda Palon leres atanapi Semar ya Semar lu luas euy Semar sumuhun ai eta anu tukang pun anak kieu teh abdi Komar su cepot sanes Komarna sia teh Sama bodoh ketemu teh. ai itu nu tukang abdi Parto aduh Anu sok dina bala-bala. anu sok dina bala-bala lain bala-bala ngelaba gitu nih teh jual gitu pistol teh nah benar itu Semar sumuhun geus pangi ngaran Semar eta geus pangi eta ngaran Semar geus pangi nah euy kawas nu atoh papanggih jeung bapak dewek teh borek lagi Jika nu bunga. gerut Kabang. nah sapertos nu atoh kulan penak sareng pun bapak teh ih lain atoh deui bogoheun meureun Bisa jadi bener. maksana naon atarapi bade dudukun Pada tetaros jika nama. pan ieu teh paranormal kulan kuning dina pantau lambangna ge Semar ngan boga hutang teu mayar itu ieu teh sumuhun salaresna mah lain atoh deui kaula teh neangan ti tadina nanyakeun mana nanyakeun ka jelema geuning saohor maneh teh Mar Kemana-mana kira-kira. teu bireuk tu kaitu kakainya ti parapatan ngetan braokieu Mar sabenerna sumuhun kaula teh boga nagara ngan eta nagara teh dina waktu ayeuna teh keur kaserang ku rupa-rupa kajadian Bancang pakewu. bancang pakewu harengheng ku dedengean leras nya ceuk deui kerek dudukun Nyebar nama menta ubar meureun nya Nyebar anu gering, nyebar nama kemari. mati atuh da bapak dewek mah euy Kemari ya. kamari ge aya nu gering utak getih Nagetih pengubaran. minta dimandian ku bapak ayeuna dimandian isuk maot Lain batur-batur teuing. Dilakukeun kolot nah ieu mah anak-anakan Nanti dinya nyebar nama kang bener. tadi dinya nyebar nama ka sohorna teh iklan Tak pada ngajungtung. itu banyak teremot nu bersin kamari tatama ka bapak teh nya naon gering bersin tatama lain jelema bersin di dieu maksudna mah lain eta aing mah ini teu ngalalar titing sia kudu terarah lamun ngabodor Tepuk judulna teh. buku judul saya teh nyari Ai kabatur mah bisa. buku nyari tak nu bersin dah menang bejati nu benang dipercaya sumuhun bisa waluya nagara Bihara-biharinya. bahara-bahari sumuhun asa di alun-alun eta nagara teh kudu ngaruang utek jelema teu salah utek naon sih boa utek cepot Ai, amit-amit. disikat sia ku aing Salah nyebak. lu bicara macam-macam lu Jika nu geus mung bebarengan emangnya gua itu kepala sapi atau kepala marmot. atau kepala marmot tak itu utek
utek jelema leres kedah di ruang ya tapi tisaka wayah jelema sa ainu kapenta teh utek Semar Badranaya ulu aya anak acan cicinge tuh tunggu kang seak lainnya nah di dunia menirupa-rupa kejadian aneka ragam sebutna ge meureun ku eta dina patroli we dina busur wapoe enggak anak diperkosa bapana ini payahan incu gerapek pikir ku sileung bapana dipencit ku anakna aya ngapoe saha anu teu ngeri ninina ku incuna dipayahan Utara Rega budak leutik umur 3 tahun diperkosa ku nu gede tuh Masya Allah Gusti nu Maha Agung harengheng na dunya nya kan harengheng dunya ayeuna jangan tengah rasa dosa gini awewe mesin orok nah lalaki jeung lalaki Indomie sodomi belum Indomie jauh-jauh saja budak merkosa kolot diperkosa ku budak diperkosa ku kolot nya budak diperkosa ku budak aya nu kolot kekereuweut ka budak ka kitu bar jadi wayahna we kaula dongkap ka dieu teh hayang sabaraha juta digentian ku kaula ye duit keur turunan anjeun 7 paturunan moal beak asal eta uteuk keur kaula wayahna rek dibongkar ayeuna uluh aya anak nah pira uteuk atuh kanyebikeun aduh nya gentir bapa mah ku kue mengker bapana mengker da sim kuring teh aya nu boga tah ieu nyangakeun kapun anak sagala rupi diajar dewasa jak sok nya ngomong bisa tanggung jawab ai dina seueuhanana mah bisa wae aing mah nya mana teh anakna nya semuhun bener muhun ngaranna cepot kira-kirana eta uteuk bapa maneh dek dibikeun moal uteuk pun bapa ulan sae dibikeun wah cenah pira nu kitu nya si doraka mah kitu da cicing dah sagala rupa ge kudu malapah gedang atuh gitu kan sace cicing lanan tapi aku rek tega daya maksudna sagala rupa oge jadi kumaneh dibikeun eta otak sumuhun mung abdi teh aya kaprihatinan digentian hayang sabaraha juta duit ieu teh moal tiasa digentosan ku artos kumaha bisa disisilihan sim kuring teh melak peutuy heeh eta peutuy teh nepi ka ayeuna unggah penulan marurag wae jeung hileudan wae deh jeung kolopetong we kabeh peutuy teh tah kitu heeh hanas abdi teh ka babaturan dikumpulkeun ngalap peutuy efek datang ke kebun putih teh hiji we geus garing gitu di era abdi ku babaturan nya kapaksa we abdi teh api-api teh eling digarotong ke rumah sakit gitu terus tah abdi teh tatanya kaditu jeung kadieu ya bisa cenah peutuy maneh bakal buahan bakal leubeut tur bakal ngahasilkeun eta peutuy teh tapi ieu teh wayahna dihanapkeun akar peutuy teh kudu nuna otak buta
Enteng atuh. Kudununa otak raksasa. Enteng ban? Enteng. Buta naon anu kumaneh dipenta naha buta tayan. Naha buta maga. Nah butati. Pokoknya mah buta we. Buta nu torogan kumaha? Buta nu teu gablek pucus. Buta pika sebeleun. Urang mana gitu? Buta pika geuleuheun. Urang mana tanyakeun. Ngomongna sok ka mana karep. Teu pika hartieun batur. Pika pusingeun batur. Ngomong hayang menang sorangan. Hayang ngomong hayang menang sorangan. Gede hulu butana teh. Nya. Lamun aya kahayang teh ti totorosol. Dibelaan siku kiri siku kanan. Urang mana butana? Ai butana mah tos aya di dieu. Oh, sok atuh ku urang-urang pangdewakeun. Sae sing tuduhkeun butana mana? Da ayeuna mah pindah ka mana eta? Goblok. Nah, makin deungeu. Aing dipenta otak, kurang ajar sia. Atuh modar meureun aing. Amek, tah sarua dewek oge kitu. Apa bedana? Sarua. Da eueuh bedana atuh. Ente dengan saya itu sama kan? Kalau makan garam gimana? Ya asin, saya juga asin. Sama kan? Kalau makan gula, ya manis, saya juga manis. Tidak pahit. Tuh. Kalau tidak makan 3 hari, apa namanya? Lapar, saya juga lapar. Beres. Biarpun ente dengan saya beda di mata, tapi ada yang samanya. Di hadapan Allah semua sama. Rekep deng papak sarua. Tidak dibeda-beda. Rasa mah tidak ada perbedaan. Nah, mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Didinya geus ngudag ilmu kemanusiaan asan. Nyaho aing teh nyaho ilmu nu kitu. Nah, belajar dong. Belajar dikit-dikit. Di negara saya, negara Amarta, satu-satunya negara yang punya falsafah adalah negara Amarta, yaitu lambang keagungan negara, namanya Layang Jamus Kalimusada. Nah, itu dia. Lambang ini bukan hanya teori, tidak ditaruh, tidak dibikin papai wungku jadi teori wungku, tapi wong Amarta dengan kenyataan. Di situ ada ketuhanan yang Maha Esa, di situ ada kemanusiaan, di situ ada peri kemanusiaan, bukan hanya teori. Tadi lah badi sok, lamun didinya tengenah dekumaha ayeuna. Waing di podaran. Nah, tong ngarepotkeun. Date di podaran ku si laing oge dewek membaka modar. Emangnya lu kagak takut sama gua? Ini gua kan besar. Tidak takut besar, masih besar kekuasaan Tuhan daripada kamu. Tidak takut mati, tidak. Karena akhirnya yang iman, yang tidak iman, yang kurang ajar, yang bagus amalnya, semua mati. Betul? Nah, sekarang gimana? Saya membawa pasukan. Silakan pasukanmu datang ke sini. Saya tidak akan lari sampai mati membela orang tuaku. Tidak takut. Kurang ajar siap. Memangnya saya dari dulu kurang ajar. Coba saya minta diajarkan oleh kamu sampai di mana? Di luar. Oke.
balad-baladna loba pasukan anak ah kadek cing hati-hati balad-baladnya jika tukang silat maneh sapertos tukang usik di rombongan persilatan mana maneh Gajah Putih Sukma Sampurna Gagak Lumayung Cimane Panglipur wah Saji Jono persilatan dipimpin ku Pak Haji Sidik wah beres eta mo siapa guru kamu kalau di Jelekong ya Kang Omi Kang Odin percaya nuhunnya tuh sikan prung atulur sok demang ngejat aja
Giri lusilan paingan Giri hartina gunung Lusi cacing paingannya tak tersangka sarabuk sabarang nyamuk hebat urang dia usik na urang dia aduh dan lawa saha dagoan kurang ajar aya hiji nonoman anu kakasih Bayu Sutapawana sampun dumugi dateng ngarsa Mang Sepot Mang Dawala hapunten ieu udagan kaula Sampurasun denawa iya budak kasep yuk aya nonoman gua sapaharan nira bagus Bayu Sutapawana ulu ya akang aya budak ngora lu ya anu bade waduh joli sing hareupan eta kan sahanya dokat Salik kela lain dewek na naonan yeuh dari lumpang alus aing mah teu hararayang teuing aya satria mencenges kasep nakeun sin pun adi nembe tepang urang Mang Cepot nembe pisan den saha den teh ngaran kaula teh Bayu Sutapawana Bayu Sutapawana puntene di aku adi ku abdi ih sawios nuhun we ai diangkeun mah ngbilih agan gengsi boga lanceuk goreng patut aya nu kitu adina beunghar lanceukna sangsara aya aya lanceukna goreng patut adina kasep aya aya lanceukna goreng patut adina goreng patut eta mah turunanana goreng patut tapi da bapana mah goreng patut deui kan kok aya akina ngan akina meureun anu goreng patut teh iya tatanggana goreng dodonges deui geus atuh geusna ieu teh jarang saudara teh goreng patut salametkeun bapak maneh bisi aya batur-baturna nyulik ngabogohan atos ku Sidawala dijaga Bayu Sutapawana haladira teu salah di mana entong make jeung nyaritakeun ti mana sok urang perang giri gamana perang toya gamana giri gamana perang sabda saring gunung toya gamana perang sabda saring segara nem pada jiroka permana anak menak tunggal anak menak urang parayak sapuh ulang tatu adu tulah bertiga aya kitu satria teh dulu capetang gandang teu kagok perlente tara make nya rata-rata jelema anu eta mah nah begitu saudara-saudara dengan ini kami nah sekianlah nah sanes sama brot itu penginten Bayu Sutapawana naon lamun anjeun ngaganggu Semar jeung kulawarga dina harti nangtang kaula wah ya ieu pembela kaum lemah teh euy wah bener ieu mah satira piningit meureun nya apakon wani marang aku satria ora wani dening apaku lanang koe lanang iya pada lenang ieu soknya lain lenang lanang nah ieu teh jelema teh bener ya ayo maju
nanggung berat dari makan anak Aden Abdi anu syakir keur tagiur susahna ayeuna sumping Aden jadi pitulung itu seneng duren osok Abdi geus sarua pingkeun upami mereka dia nyanak nyingkah sakaju noyo kaing baru kana dikarasa meureun sia hebat dulu jelema rasakeun sia ilmu aing ieu Pancasona Penasti kersayang Tomampara Ya inggih. Ieu satria dijamak dadi Anoman Perbansana Suta Uluh nah jadi Anoman Pot dawala tenang ulu jadi monyet dulu itu walah gening maneh Anoman dek lompat ke mana sih goblok hah walah tuh Penasti kersayang Tomampara Ya inggih. ieu denawa dijamak ku kakuatan Anoman jadi sukma akmana ieu dasamuka anu mulayaban Doh. benang sia dek lompat ke mana ampunan Roman modar jago-jago baheula geuning euy Maruncu deui gini. maruncu deui jago-jago baheula Benar Kang. Eta aduh mudah-mudahan ku jalan ieu atuh nya euy sing salamet Amin. negara jeung bangsana Amin Kang. atuh ku ayana tayangan di TPI ieu Laras. etang-etang panglayade ka pamirsa sadayana pemirsa TPI Sumohon. mudah-mudahan arageung milik Peranjang Yuswa Amin. Amin. nya bawa anu nonton di payun ieu sing arageung milik Ya. Peranjang Yuswa atuh sim kuring ti rombongan Giri Harja 3 seueur lepatna geuning ieu teh Oh, dah. tibatan larasna ieu mah etang-etang dog-dog pangrewong we nya Sumohon. etang-etang kulum sonten-sonten tamih ngalamun keun ada nu sararae mah seueur panginten ieu mah ala kadarna ti akang saparakanca hapunten mudah-mudahan minggu payun tiasa tepang deui wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kemang ti detik Semarang Sari tutup lawang